Belakang boleh berdiri, tapi yang belakang jangan sampai kehalangan. Adil kan? Neng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo zikir sama-sama. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. La haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Al-aliyyil azim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ini nostalgia. Omong, tahun berapa ke sini? 82 dulu. Cung, yang tahu A dulu di sini. Nah, jadi aki-aki wungkul. Han? Terima kasih Pak Bupati, Pak Kuwu, teman-teman. Aduh, ini A seseredetan ini ya. Cung, yang pernah tahu AA dulu di sini, cung dulu, mau ngabsen dulu. Ya nu mana ya? Nu ngala bagong sanes. Oke. Cik anuti leduk, cing mana aya? Mana orang leduk? Oh iya. Gitunya asa beda wajah nanti baheula. Baheula mah aralit keneh. Baheula AA bobo di dieu, Bu. Ini dia ya, di rencangan ku barudak sahawai sih mong. Jojo mana Jojo? Itu bagian gagaro Jojo ya. Bagian ngalahui sahawai. Terima kasih. Yang dulu naksir sama A ada gak di sini? Sudah jangan ngacung ya, awas. Pasti gak jadi nini-nini ayana. Alhamdulillah. Mangga caralik weh. Kang. Nah, supados nu pengker katingal anu payuna teteh. Ma, cingogo ya. Ah, enak gitu ya. Boleh berdiri asal yang belakang jangan kehalangan ya. Nah, enak itu kan? Sok anggo tiker, sok nuraos nuraos. Cukup. Alhamdulillah. Dulu mah belum ada masjid edan teh ya. Baheula mah Cisanggarung ge besi, Pak. Hah? Oh, mentas teh ke bawah. Duh, nostalgia. Teu nyangka bakal jadi kiai. Matakna nu bogoh baheula tong nyarios ayeuna awas. Bisi tos janten nini-nini nya. Baik Ibu Bapak, alhamdulillah hatur nuhun. Bahasa Sunda, bahasa Indonesia ya? Hah? Alhamdulillah. Begini. Jadi hirup mah cuman 4 kejadian. Pokoknya mah tina hirup mah sadidinten ngan 4. 1, dengerin. Pengen bahagia enggak? Abdi bahagia ente ya? Ah, bahagia. Iya rumusna. Sa guru, sa ilmu tong ngaganggu nya. 1. Kita teh urang teh pasti midamel kasaean. Da urang malain setan. Tapi tidak setiap berbuat baik akan bahagia. Kecuali kalau punya kuncina yaitu ikhlas. Jadi jelema teh tiasa nyeri hate walaupun bager pedah henteu ikhlas. Kunaon emak masak yang kacoroge make nyeri hate sebab kirang ikhlas. Jadi hirup teu gaduh ikhlas mah capek. Seueur tersinggung, seueur nyeri hate, seueur keuheul, seueur sangsara.
hoyong terang ikhlas teh siga kumaha? Ta siga panon poe. Hanya memberi, tak harap kembali. Tak ikhlas mah gitu pak, teseueur ka hoyong, ingin melakukan we, pokoknya memberi yang terbaik, tos tekedah di emutan, dah pasti uide ka urang. Makin ingin berharap di makhluk, makin hoyong dipuji, makin hoyong dihargai, makin hoyong diberi, makin sering sakit hati. Kahartos, kunaon urang teh sangsara peda hoyong dipasihan, peda hoyong dihargaan, peda hoyong dipuji. Lempeng we hirup mah, lakukan lupakan, lakukan lupakan, lakukan lupakan, lakukan. Oh, perlukah kita mengingat-ingat kebaikan? Tidak, Allah tahu. Perlukah kita menyebut-nyebut kebaikan? Allah juga udah tahu. Ya, mak, sing soleha, tekenging nyebat, ya teh emak, ya teh, ya teh emak. Cek baru dak teh, kapan tiba lagi emak? Iraha jadi aki. Emak yang hamil, emak yang melahirkan, emak yang menyusui. Cek baru dakte, siapa suruh atuh mah? Namun merewel wae mah mending tebijil ti emak nu ieu. Nu mana deui? Jadi cilaka. Tos cep, tidak boleh merasa berjasa. Kita harus berbuat yang terbaik, tapi jangan merasa berjasa, ya. Jongkok men. Nah, yang belakang teka tingali bisi keheul. Tos aya nama ikhlas teh siga tangkal akar menumbuhkan rindang berbuah akar matarakat tingali leres. Ikhlas teh siga jantung berdetak tiap waktu, berdegup tiap waktu, berdetak tiap saat. Jantung mah tara menonjolkan diri, anu sok menonjolkan diri mah bisul ambeien. Matakna jalmi nu hoyong menonjolkan diri mah bekel teu raos hirupna. Leres? Lakukan, lupakan moal ka mana-mana takdir mah. Abdi ge teu hayang-hayang jadi kiai, teu hayang-hayang jadi terkenal, tapi da etos takdirna mah jadi we. Tinggal terkenalna contoh saya atau napi contoh awon, da penjahat ge seueur nu terkenal. Leres teu? Artis ge nu tara salat seueur nu terkenal tapi ngacontohan naon. Tos hiji naon kebaikan koncina. Lamun nyeri hate ciri-ciri naon? Matakna ibu upami dangdos di bumi tong sok naros kacaroge. Pak kumaha abdi teh? Eta teh mata clear salaki. Ek nyebut geulis da teu pati ya. Ek nyebut goreng patu teu tega. Tungtungna atos emak, emak teh jiga kesemek gitu. Dua. Urang teh pasti sehari-hari teh bikin kesalahan. Da urang mah sanes malaikat. Tapi tiap salah upami urang tobat, urang teh bakal ngangkat derajat. Aya jalmi anu derajatna tinggi di sisi Allah pedah dosa. Pedah dosa anu tos terjadi tobat. Pak, Bu, ieu teh garado dosa teu ya orang Mekarsari teh? Saeutik atuh napi seueur? Seueur atuh napi seueur pisan? Loba kahayang loba dosa ge cicing tong loba kahayang. Ma, seueur dosa? Lamun dosa emak dibales ku Allah, hiji dosa ngaluarkeun hiji bau. Bau naon emak? Eh? Bau naon? Wah, beak karep bauna. Caroge kira-kira hoyong caket henteu jeung emak? Jawab. Henteu. Tatanggi aya nu hoyong calik sareng? Henteu. Asli nama lamun dibales ku bau ge, urang teh bekal dikucilkeun ku sarerea.
Urang dihargaan ku batur, pedah Allah nutupan aib dosa jeung kakirangan urang. Leres? Kunaon aagi make disambut-sambut jiga kitu, pedah anu nyambut teterangan dosa aagim kitu. Lamun terangan beh si eta moal daek kitu. Matakna tong bangga upami dipuji teh kedah nama tobat. Kunaon Pak Bupati kapilih? Beda naon? Beda ditutupan we dosa urangnya panya. Kubu oge heh, kubu. Kunaon? Mangkaning tereseepnya. Tobat. Da lamun ku Allah teu ditulungan mah moal anu milih. Tobat kubu ya. Enakna jadi kiai teh kieu, Pak. Ka jendral ge tobat jendral siapa gitu. Matakna untung abdi mah teu jadi tentara, mun jadi mah hese nitah. Tah bapak ibu abdi ge gudangna dosa. Da teu aya nu bahaya dina hirup mah selain dosa nyarira. Yeuh kupingkeun. Upami di payuneun meja aya oray di dinya, di dieu aya kueh nu raos. Mana yang paling penting? Informasi tentang ular atau tentang makanan? Ular, kenapa? Sebab bahaya. Tah ayeuna nu ngabahayakeun urang teh saha? Dosa tatangga atau dosa sorangan? Jawab. Jadi anu matak ibu sangsara teh dosa salaki atau napi dosa nyarira? Tah kitu. Tong sok mikiran ka gorengan salaki. Geus pasti goreng adat. Ma. Tong capek mikiran kesalahan tatangga nya. Teu bahaya. Aa, tatangga abdi mah sok ngahina ka abdi. Atuh meujeuhna. Nabi Muhammad ge nu sakitu solehna dihina, masa manu soleh nu salah? Alhamdulillah. Rezeki mah ngudag we. Tangan saeutik. Atuh nuhun, Pak. Mudah-mudahan nyayikeun air sing jadi ahli sorga. Setiap ada orang berbuat baik harus dibalas. Naon ieu kueh naon ipis kitu eta teh? Nah, make ditutupan hese atuh abdi eta. Nuhun ya. Mudah-mudahan yang nyiapin air sing jadi ahli sorga. Mudah-mudahan yang ngelihatnya juga jadi ahli sorga. Apalagi yang meminumnya. Nah, make seuri amin hadirin. Dah. Tos aya nama Bu, Pak. Lamun hoyong bahagia mah tong capek mikiran dosa batur. Teu bahaya batur. Tong sok mikiran dosa tatangga sabab nu bahaya mah dosa sorangan. Urang teh sangsara teh seueur teuing ngemutan batur. Leres teh ya? Atuh da tatangga abdi mah pika sebeleun sami mah ge pika utaheun. Cicing. Atos apa calik. Teraskeun. Mau hatenya alat tenang, banyak istighfar. Hoyong, gaduh caroge soleh Bu. Ibu sing seueur istighfar. Bapak ingin istrinya solehah? Mau tidak? Harus banyak istighfar. Ingin punya anak soleh? Apa kuncinya? Istighfar. Dan semua kebaikan teh kahalangan ku dosa. Pengen usaha lancar? Pengen? Naon kuncina? Iya benar. Surat Nuh ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Faqultustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis sama'a 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharo. Ayo sing seueur istighfar digeberkeun ku Allah rahmat karunia siga hujan lebat, dibanyakeun harta, dibanyakeun anak, makana lamun kampung Mekar Sari rajin istighfar barokah di dieu.
diawali ku kuwuna ge tobat, astagfirullah, ya Allah ampun, abdi teh jadi kuwu di dunia teu lami tapi di akhirat bekal dituntut, astagfirullah. Apa kuwu teh di dinya beri tobat. Diturutan ku sadaya jamaahna, lihat we Pak. Abdi mah da teu rieut Pak usaha teh, lamun bisnis mah sing banyak istighfar engke dijamin oleh Allah, seueur urusan nu diberkahi. Jelas? Jelas teh ye. Nabi Muhammad tidak punya dosa sabaraha kali istighfarna? 100. Ari ieu orang Mekarsari nu seueur dosa sabaraha kali istighfarna? Taranya pantas lalieur. Bu, istighfar teh teu kenging ngagorowok. Astagfirullahaladzim, Gusti Syah, astagfirullah, eta mah bukan istighfar. Eta mah amek. Astagfirullah ya Allah, ampun. Ieu teh abdi teh seueur masalah teh pedah dosa abdi. Dompet hilang, astagfirullah, gening ya Allah, loket teh ical dasar abdi kopet. Nuju calik di musola, sumping ucing wiwis karena mukena, astagfirullah ya Allah ampun, abdi ngaku ieu mukena teh can lunas. Nuju mapah ti soledad karena galengan nangkuban, astagfirullah ya Allah, ieu teh dosa abdi, sok nyusahkeun batur. Aya nuju di Mekah bu, uih di masjid eta nonteh merpati japati cerut kana tarang. Astagfirullah ya Allah, abdi teh ngaku, abdi teh emutana kotor. Da hese di eanku merpati teh ya, kecuali Allah nu ngatur. Matakna upami hoyong barokah hirup mah sing seueur. Sing seueur istighfar. Tilu hadiahna, satu hati dilapangkeun, dua urusan dibereskeun, nu katilu bekal seueur rezeki nu teu diduga-duga. Kan sok aya nu naros, aa naon sih amalana aa supaya urusan jadi beres, rahasia nama memperbanyak istighfar. Lumayan kan di Bandung ke si Kuningan seberapa puluh ribu tah istighfar. Tadi di bumi nepi ka dieu eta istighfar, daripada seueur emutan mah mending kene seueur tobat. Halo ma hayang saroge soleh. Seueur caroge deui. Seueur istighfar yang salah. Istighfar. Nukat sabaraha ayeuna teh? Tilu. Nah, ieu ayeuna berkaitan dengan ulang tahun. Urang teh pasti seueur kenging karunia ti Allah. Tapi karunia belum tentu bikin bahagia kecuali dengan kunci ketiga, yaitu apa syukur. Jadi urang teh sangsara teh sanes kirang rejeki tapi kurang syukur. Hirup mah bahagia mah ku syukur, sanes ku hoyong. Jalmi nu seueur ka hoyong mah lieur. Jalmi nu seueur bersyukur mah la in syakartum la azidanna. Aya jalmi anu sangsara padahal beunghar da kurang syukur, bangun tidur syah bau naon padahal bau manehna. Kan manehna nu heuay. Irung katan tetangga eta lambainya. Trek-trek aduh si aing mah tonggong teh nya para rotong bohong, mun potong mah tiasa nyarios. Jeung hulu ya asa belah, bohong. Lamun belah mah dikubur. Leres teh. Aya pokana mah nu timulai bangun nepi ka bobo teh teu aya syukurna. Susah we. Aduh, aing hararing nyari awak jiga kieu. Pas nuju di ijabah katinggang kalapa jadi nyerinya anan. Ieu teh sarapan jeung naon, mah ah. Tong jeung sawu goreng wae. Henteu Pak, ayeuna mah sareng nasi uduk. Nasi uduk nu ti dinya tah ti hareup eta. Eta tendokna saeutik. Belum juga beli geus kaambekan. Pas dugi tunya nauk saeutik. Mana kerupukna? Eta kerupuk karupuk garpeng jiga kieu bari di emam. Kitu we nyamba dikutuk, nyamba dipacok kitu.
Cik atuh kopi, mana kopi? Iya pak, kopina kurang manis, digulaan kurang haneut, salah we terus. Jadi rarayna teh kapayun gitu, murucut. Da eta mengeluh wae, nonton TV ge ambek-ambekan, bibir tebel nyanyi, ngaca atuh maneh teh, padahal manehna leuwih tebel. Nonton sepak bola ge ambek-ambekan, ka kiri blow on, dikaluarkeun sia ku urang. Ya. Kaluar ka mana, Kang? Manehna mah bola ge teu boga ya. Kantos nguping teh nu sakukulutus wae.